Beberes dapur anu paburantak sabari ngasuh si nyimun Epek teh kabur, Ce. Heueuh, Ce, ieu teh beberes dapur heuh menang isuk pan urut biasa geuning urut masak teh teu buru-buru diberesan heuh da tangel geuning jaba jeung budak sakola mah wah riweuh engke we budak geus bareres bapana geus bareres kakarek diberesan. Kakarek ayeuna, Ce, urang teh teu nungguan budak di sakola heuh urang teh ek diajar mandiri ah budak teh da aya lanceukna aya nu wau aya dulur nu di sakola oge panan heueuh jadi urang teh teu melang teuing barudak teh kitu. Tadi dia ge beberes teh jeung si nyimun, Ce, biasa si nyimun mah ngoprek ka itu ka dieu. Jaba disenal geuninganan heuh dayangan bijil eta teh, Ce. Tadi dia teh geus beres-beresan beja kompor, Ce, urang teh di dieu gero heuh biasa geuning gerohanana ge lumayan sahunyudan geuninganan bari teu de caina oge, Ce, tapi nyakeun bae mudah-mudahan we sing manyeng we kena ngerelek-ngerelek oge asal ngocor ai ngocor mah geuning nya ngerelek-ngerelek ke ditanian mah meunang geuningan, Ce, secara saat geuninganan ek ditanian kumaha ai saat pada eueuh caina oge. Beres gegerohna, Ce, heueuh teu hilap urang entepkeun heula di dieu teh heueuh kana rak piringna biasa geuninganannya sina ngararentep sina siga naon teh arek upacara geuninganan siap gerak ceking teh. Beres gegero geuninganan senal oge sing rarewok ai usum halodo mah geuninganan, Ce, ku kararebul jeung si nyimun oge mung cicing ting ka mana ayeuna teh, Ce, si nyimun teh heueuh urang keur ngumahan senal mainana ngoprek ka itu ka dieu mung cicing. Tadi dia teh, Ce, urang balik ka tukang teh naha si panto teh geus molongo aduh bangunna teh si horeng si nyimun mah kabur ieu tuh urang teangan uluh heueuh we, Ce, encet-encetan di pipir tuh geuninganan lah urang kelek we nyimun tong bijil nyimun mamacan beres gegawe itu nyimun ah daripada rudet-rudet maca sinang mecai heula we sementara mangke beres ngumah senal urang manian heueuh teh jaba sabari midil. Nah, ari si nyimun meureunnan bijil teh nya yang ngome taneuh heueuh tadi teh pan bapana teh aya nyebor kemang, Ce, di pipir teh ye celang cai sigana mah yang ngome cai jeung taneuh, Ce, biasa geuning ari budak mah yang ngoprek we teu boleh yang emah-emahan geuning kos kumaha we urang baheula. Teh beres, Ce, ieu ngumah senalna urang manian heula si nyimun bisi tiriseun. Beres dimanian, Ce, tuh geuninganan si nyimun oge tarakah tiriki we biasa mung cicing geuninganan tah urang bajuan buru-buru urang make minyak kayu putih heula, Ce, ngarahaneut teu dapan tiris geuninganan jaba geus poyan tuh ayeuna mah halodo, Ce, alhamdulillah. Eh, salah ketang, Ce, da unggal poe ge halodo ieu teh geus arek 2 bulan oge wah can aya hujan-hujan tapi di batur mah, Ce, geus aya hujan di urang mah encan heueuh karunya we kanu petani nya, Ce, nya anu pepelakan geuninganan can dicebor ku hujan we geuninganan, Ce, nyeborna teh ku bensin heuh da nyebor ku bensin mah lumayan we rada mahal geuninganan, Ce. Tadi dia ge, Ce, urang teh nya arek ngagilingkeun heula sesahaneun biasa urut barudak kamari sore jeung tadi isuk geuning geus mararani bari urang arek moekeun lah senal heueuh urang ngilu we, Ce, moekeun senal mah di si teteh ning eta di dinya mah da kasorot mataharina oge teu lila sok garing, Ce, buru-buru tadi dia teh urang teh buru-buru untung si jateh teu bijil biasa, Ce, rek bijil kitu mah, Ce, biasa eta teh hayangan bijil. Tah beres moekeun senal di dieu teh sapukeun di dapur teh geuningan, Ce, urang sasapu we.